Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila mu'abib hadha kitab al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dar kudu ninggalkeun anjeun makana perkara yaribuka anu ngaragukeun ieu perkara ka anjeun. Ilama nigawe kana perkara la yaribuka anu teu ngaragukeun ieu perkara ka anjeun. Fa inna fil qaw maka sanyana bener. Eta tumakninatun ngawaris katenangan. Wa innal kadziba sareng sanyana ari bohong. Eta ribatun ngarabukeun. Dina harafta kimusonib ngemutan kaura anu maksadna tinggalkeun perkara nu anjeun ngaragukeun kana eta perkara tiga we perkara nu anjeun teu ngaragukeun maksudna anu ya ari perkara nu diragukeun teh nya eta perkara nu bohong. Ari perkara nu matak nenangkeun perkara nu bener. Osok ngabohong. Sudan kumaha raraosan ari ngabohong? Itu begat. Cilang-ciling. Mawi dijelaskeun nu bahdinya teh. Tidak ada ketentraman di atas kebohongan. Kita sanes dina kahirupan dunia ukur, terutama urusan akhir. Mana kabohongan urang? Bohong urang mah perkara nu ayat sok dianggap eueuh, perkara nu eueuh sok dianggap ayat. Tak eta kebohongan urang. Cik ari nu bodas disebut beureum bohong atawa teu bohong. Nu lada disebut amis bohong teu bohong. Nu tukang ngabohong teh urang. Sanes bohong ka papada jalmi hungkul. Kadang-kadang diri urang hadiri sorangan teh ngabohong. Allah nu aya dianggap eueuh, ari makhluk nu eueuh dianggap aya. Salila urang nekatkeun Allah eueuh makhluk aya, moal aya katenangan hirupna. Itu. Mana buktosna tina kusabab ragu kana ayana Allah. Maka karena sakabeh janji-janji Allah
karena sakabeh tanggung jawab Allah terhadap makhlukna kurang ngaragu. Leres. Yakin isukan abdi rizkian. Yakin Allah tanggung jawab rizkian jelma. Osok bingung yang isukan. Nah itu. Mun yakin Allah tanggung jawab rizkian urang, poe isuk kunaon urang kudu bingung di ayeuna. Tina ku sabab urang ka Allah kurang yakin, yakinna karena ikhtiar. Ari ikhtiar teu napakan ku urang ditekankeun kudu napa? Napakan mun aya gawe kudu aya hasil. Sarua jeung gawe teh ngadatangkeun hasil. Panglain bae kadang ahli sunah kaseuh. Lamun gering berobat kudu cageur. Bener gitu kan? Lamun aya gering aya obat teu cageur. Narima teu urang. Tentunya, sok ngamak lir. Dasar dokter bolong. Bolong mana jeng lu gering? Nyarekan ya tes. Tinggalkan perkara rumatak naraku ke mana. Teyakin eta rumatak naraku. Nalika urang yakin karena iji perkara, maka mual ayak geragu. Yakin isukan menang duit, namun yakin asal tenang. Tenang ari yakin mah. Teuing isukeun ting ayah ting teu ta eta nu salempang hirup mah kan. Ya. Nabi saur kimusani tinggalkeun perkara anu sok ngaragukeun ka anjeun, pigawe perkara nu matak henteu ngaragu, nu matak tenang. Mana sing bener ayat sebut ayat, te ayat sebat te ayat. Allah wungkul nu ayat, salian Allah ma te ayat. Gening ayat, ayat nak salian Allah, rek ngawujudkeun ayat na Allah. Gitu. Ah, daya te deket kang ilmu teh, antara kapikiran. Kunaon te kapikiran kurang, kanal teing kan, kahalang hate. Kanal teh, sabda ipisan kuakang kerokan, ya pangkaca kita ini kaya nukur di lap kumpulnya, itu dikeprukan kumpul kerang, ayah nukur di cayan hula, ayah nukur di sabunan, kaca teh mana kan? Geus sabara puluh tahun kurang hirup tepat yakin ta Allah, geus ngerak dina hate teh kan? Dua. Rawahu Ahmad wan Nasa'i wa ghairihima. Doa ulama ari doana hiji jalma al muslimi anu Islam eta mustajabun diijabah li akhihi kadulurna ieu mar'i bi dzikril ghaibi kalawan doa di kajauhan. Doa di kajauh. Maksud kajauhan teh dekat ningali kan. Walau kana hadiron bil majlis walau tuhu adrohu mukhimatun zaidatun. Eta di zahril gue. Inda roksihi eta inda roksihi tetap dinasirahna itu marki malakun ari malaikat muakalun anu ngawakilan naon bihi ieu malak ulama da'a samang-samang sanga doa ieu jalma li akhihi pikeun dulurna ieu jalma bi khairin kalawan kaalusan qala maka ngadawuh saha al malaku malaikat amina makmuga nyubadanan Gusti kana doana jalma anu ngadoa. Gitu. Ari nama kudu disunahkeun amin teh nya. Harti amin teh muga Gusti ngaijabah kana doana jalma anu ngadoa. Entong Anies Muhaimin geus usum ayeuna mah nya. Itu amin teh kan. Walakajeng eta tetap pikeun anjeun
Bimisli dalika kalawan misilna itu doa. Hiji jamak ngadoakeun dulurna nganti katepihan. Sok urang ngadoakeun kana jauh. Sanajan teu aya sasaha, ya. Tong patah semangat ka ngadoakeun dulur. Nu aya salembur, nu aya misah lembur, misah kabupaten, misah provinsi. Ya. Termasuk misah alam oge anger nepi dua mah. Mana misah alam urang di alam dunya, dulur urang di alam kubur nepi. Moncek urang ka ya Allah, mudah-mudahan wargi abdi nu aya di anu sing sehat Gusti. Eueuh jelema nu ngaminan. Taluhureun sirah urang di dinya aya malaikat. Ya, aya malaikat. Itu. Tapi kada ya teh ngahartian lapatna kan simpah. Aya malaikat urang meulgi atawa urang mana? Urang malah. Urang meulgi mah aing gang malaikat. Ya. Urang malakut. Berarti lamun urang ngadua, jajahan rohani urang asup ka alam malakut di aminan kumala. Tah kitu ngaduana di dieu mah ku bapa atong paling ieu kan. Ya. Eueuh ku malaikat ieu. Tah kitu. Setiap urang ngadoakeun kana kasae. Jeung ari ngadoakeun kan teu kudu bebeja. Ibu ramah pun nganu akun batu arti asap bebe kuapi judo akun sinanu darga batu matara kan nganu akun lamun nganu akun asap bebe jama etate jama nunga duha hayang dianggap alus kunu didu akun be dituna hayang ayah pengertian tinu didu akun. Nah ayah jatah merengkak gitu. Tapi dia kuadi gitu. Ya yeah, kan. No good. Rekumaha orang bisa ngadoakeun batur, ngadoakeun diri sorangan. Itu bisa orang. Gak rasa. Orang mengguna. Doa pun kuadi. Menurut doa abi. Kacau itu. Nalika urang ngadoa teu nganggap ieu doa milik urang. Kunaon sababna kasaksi Allah mun ngarasa? Tah kitu jelema nu nyaho ka Allah mah. Ngan lamun jelema nu teu apal ka Allah sagala diaku bisa urang meunang. Teu kahargaan saeutik kudung. Patak jelema anu kulungan mah teu pati nyaho ka Allah. Nu nyaho ka Allah mah moal kudung. Itu. Rawahu Ahmad an Abi Darda. Da'watul makruh. Ari doa na jama anu bingung. Ya khusus ke orang-orang bingung ya. Doa na jama anu bingung. Allahumma ya Allah. Rahmataka karena rahmat Gusti arju ngarep-ngarep kaula fala taqilni maka ulah misahkeun ila nafsi karena diri abdi tarfat aini karena sakiceup panonok wa asli sareng moga ngabereskeun li ka abdi. Oke. Wa asli sareng muga ngabereskeun Gusti li ka abdi syahni kana kalakuan abdi kullahu sakabehna. La ilaha teu aya deui pangeran illa anta angin Gusti. Tak kitu cenah kan doa nu ngadong doa jalma nu bingung. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aini wa aslih li syahni kullahu la ilaha illa anta. Eta doa jalma anu bi
bingung. Orang lain ke bingung, Gusti datang ke rezeki nu seueur nu halal. Itu dia. Ya bingungna urang mah ku urusan dul. Betul mah tara bingung kan kudunya. Sanggup teu bingung kudunya. Emang kalau mun kuri bingung ke aya itu ngarobahna kana kahirupan. Tawa bagi jangan. Nah itu aing mata teu manfaat mah keur naon di bingung-bingung kan. Allahumma arju rahmataka. Allahumma rahmataka arju. Kan gitu. Gusti rahmat Gusti tadi Arab-Arab ku abdi. Kenapa sana ngarep-ngarep karena rahmat Allah? Ai urang mah ngarep-ngarep karena perkara dunia. Tina saking apal ya, tina saking apal. Lamun teu aya rahmat Allah, teu aya pertolongan Allah, sagala perkara teu aya manfaat. Tong boro kitu ibadah ge urang kan teu ditulungan ku Allah, boro-boro aya manfaat tina ibadah, migawe ibadahna ge can tangtu bia tia. Leres kan? Ai urang keur salat, sok ngaku urang bisa salat. Tah pagawean teh. Pagawean da babacaan ge kitu lir. Inna salati wa nusuki geura sok katian kan. Sanyanyana salat abdi, ibadah abdi, hirup abdi, maot ku kabeh nu urang. Batur mah nu di Arab-Arab teh rahmat Allah. Perkara nu nganepikeun kana kaalusan teh iwati ditulung Allah. Tak lamun urang nyarane ka salian Allah, nyarane kana ka bisa urang, nyarane kana kanya ah jelema, nyarane kana ka bageuran jelema, jauh dina rahmat Allah. Karana moal aya jalma anu bisa nulungan urang kun hatena ku Allah teu digerak. Pertina akhir sholat masuk ke awas kutusah. Ya mukon libal tasbih ala. Jadi nunggak bulan balik hati-hati saha pasok hati keresep jadi ngewa ya. Kerijit jadi resep pasok ayah. Karena saat urang banyak jadi resep nana terpadah diberik. Lain kanku Allah diresep kerif. Ya. Kamari mah abdi teu wani nyarita kieu naon sababna keur usum loba nu merek kamari mah. Ayeuna mah da geus luhur merek merekna ge. Jadi hate resep mah lain karena dibe lain kan. Duh, mun arapaleun kamari eta dibejakeun moal aya nu merek jigana nya kamari. Mana buktosna pamere aya pamaksudan teu aya. Berarti eta pamere teu napakeun. Ya. Lamun hayang jama resep ka urang, urangna sing dipika resep ku Allah. Di mana jama dipika resep ku Allah, Allah ngarasakeun rek makhluk langit, rek makhluk bumi ku Allah diresep. Tak kitu. Hayang urang mah hirup pikacuali pangeran, hayang hayang dipika resep ku makhluk Allah. Teu nyambung kan eta. Kira-kira akan menikmana dipikari doku Allah jeung dipikari doku jelema. Menikmana kan? Jelema mah raridoun ye teh kabeh, nyebat sae ka urang. Ngan jeung Allah teu rido aing mah ka maneh. Bunga dipikari doku jelema. Henteu nya. Ayeuna balikeun, Allah rido jelema ngewa. Bunga henteu. Ribuhnya digitukeun. Hayang urang mah ku Allah hayang dipikar hido, ku jelema dipikar. Hayi kanyataan dua-duana ge pikar cualeun. So, Allah rido jelema rarasep. Aya kan rumus nu paling cepet. Mun Allah rido, Allah kawasa ngaridokeun makhluk nu sae. Tapi nalika makhluk resepkeun ka urang resep mah makhluk mah moal bisa leungar resepkeun Allah kan. Terus ku jelema mah tong hayang bade dipikaresep kan. Tapi nyieun pikacualeun ge ulah.
Ya, sabab diomong aja lemah makan dekrar sebuah makan teresap yos. Nah, sababna dan mual kumpul kiji perkara kang yuma resap kawe mual ciri na alam dunia man nu resap ayah nu teresap ayah atau heran sakapun nu ngabukegan kak urang resap ayah sakapun nu nongengan ayah kan bahaya sakapun nu ngelekepek jelah mata nu jika nu ngayang di ketroh ulah kan bahaya nam sababna ai urang rek fokus mikiran makhluk atawa rek fokus eling ka Allah. Mun rek eling ka Allah jelema maka teu sabatas katingali, sabatas kadang mun hirup ayeuna ngigelan omong jelema moal maju-maju kan hirup. Cuk ieu alus cuk si ieu goreng nya deui kana hate teh. Nya cuk si ieu mah sae jelema sae, cuk si ieu mah kurang ajar, bener kan? Geus bae atap kumaha hayangna jelema. Ngantong nyeun perkara numpi kanyarieun jeung pikangewaleun jalma. Adapun urang berlaku baik tujuan lain hayang dianggap baik ku jalma. Dilain ka urang. Dagi. Awas ye. Doa doana jalma anu keur bingung. Tak lamun akang keur bingung kan urang hirup. Kacai, wudu, salat, dur ngadua sagah peta. Nah, sampai mana diijab, kan doa jam lu terbimbing. Asal bingung kan? Hei doa, nggak ngerasa diijab aja. Berarti bingungnya can sampurna itu teh kan? Kurang bingung itu teh. Namun bingung nggak sih kaji dah mau tajam doa jam lu bingung. Saking bingung, ku urusan makhluk nabi kahkan teeling ke makhluk, eling nak ah? Nah, ku nabi kah gitu. Asal bingung nabi kahnya kan? Bohong, lokal, bingungna kan itu juga nyeri hati, tapi kaduga kene ngomong bohong nyeri hati lagi kan nugas nyeri hati makan panona teu bisa bentak bibirna teu bisa ngucap melenguk tungkul kecelak-kecelak cipanon eta hati nugas nyeri ngacacam kene wadah, cam nyeri itu makan rarasaan nyeri hati lain nyeri hati, nyeri otak itu maka benar, benar nyeri otak saya pernah mikir cek hasil pemikirannya nyeri hati mati nyeri bacanya doana Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi torfata'ini wa aslihni sya'ni kullahu la ilaha illa anta so kaya di kitab nah. Nu ngapalkeun berarti keur loba ka bingung. Da'watu dzinnuni ari doana dzinnuni. Syekh Dzunnun aya dzunnun teh ieu teh dinisbatkeun ka Kanjeng Nabi. Lamun dzunnun dinisbatkeun ka Nabi, Nabi sa kira-kira kan? Apalnya mereka apa idda'a nalika ngadu'a biha kalawan ya du'a ayat teh disebutna du'a dzunnun ya mereka harus menggerakkan pangih kuarkan saya ciri-ciri wa huwa jeung ari ya dzunnun eta fi batnil khuti dina jero patuangan laut. Sada kawinnya. Siapa karena la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apa kan? Oh, sok dibaca. Ayat Nabi Yunus diijabah teu sababiahna kaos dua eta. Diijabah teu. Cicing dina jero beuteu. Dikaluarkeun teh ai kabingung akang sagede kabingung Nabi Yunus keur naik beuteung laut teh atuh komo masalah akang mah leutik itu mah dina lautan dina jero beuteung poek nya so kabayang bingungna jiga kumaha akang bingung ku sakilo beas atuh kan kagok ngajabahna ka pangeran tapi tah hayang maca rumah eta teu apa
itu. Tapi itu apa karena itu? Ya kang mah mikiran dua teh anu bersentuhan jeung kaaya. Allahumma inni as'aluka rizqon. Nah eta we nu dikukut teh nu aja. Ayo ngapoe akan geureun harta. Kudu deureun teh. Geura es mah heureun. Bener kan? Eta rizki ngocor teureun-eureun we mentan rizki we harta. Hirup akan di dunia we mentan dunia asa teungal. Tidaknya gerdahar mentah dah cing sok emutan cing mang mentah dahar ger ngahuap petata cager geri ger di dunia mementah asalnya ger mereka kerana la ilaha illa anta teaya dari pangeran kecuali Gusti. Hartosna cekurang begitu kan. Padahal pun kubantur mah eta teh la ilaha illa anta lain kitu ngartoskeunana. Ya. Teu aya ilahun salian di Allah. Tah kitu batur mah la ilaha illa anta. Subhanaka maha suci Gusti ini sanyanyana abdi kuntu kabuktosan abdi eta minal zalimina ti golongan jama-jama anu dolim kabeh. Itu. Coka bingung tapi bahasa nu'ana jika kia, jika ternyambung ya ternyambung. Ya, bangun orang, Allahumma inni as'aluka salamatan. Ya, Allahumma aslih li amri. Begitu alusana, ente kan iya mah. Kerbingung tapi maca doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntuk. Kunaon pangrakir. Kan, lamun doa. Hayang diijabah ku Allah, aku keun heula goreng urang jeung salah urang. Ican ngaku salah mah bangsa ke digebugan. Bener kan? Aku heula salah urang goreng urang kaagungan jeung kahebatan Allah. Jadi intina doa mah ngagungkeun ka Allah. Kapanggih hinana diri urang. Eta kan doa. Jadi yang orang lain memulia lebih sangat bunga Allah kumaha orang. Wah jagoan banget ya. So baca keluarga adikis ayat sore tanah nama kan ketun di ijajah doa pada ngisbuku nu merek na ngisbuku anu nyerat kenana. So oke baca biasa nama kan sepuh kapungkur duka ikalotai namanya sepuh kapungkur. Ia teh nuntara kakan pun teh satu acan atau nabi manda suku dia teh beri mukul ditajuk dengan laguan berjamaah la illa anta subhanaka inni kuntu minal kurang malah 2 menit imam teu datang jelang jam mau sholat batur mah ya batur mah di laguan. Nu penting kan keluar wah kecuali maghrib kan maghrib makan ada ulah toleransi teh ispoek ujian rekan kan imam teu datang datang muncrut imam nambah ya salat teh maghrib masih kurang ieu naon sababna waktuna sakeudeung kan maghrib mah bener kan ayeuna sajian mah sok atuh sunat qobla heula kan beres ayeuna qobla can mucung heula wae wiridan heula. Ya, wiridan geus 33 canda tawe cokot Quran. Naon sababna? Imam nu bijak mah kitu kan ngaran loba amanah mamung aing. Teuing molor heula. Aja pangeun kitu. Naon sababna mun aing gura giru asup salat. Yakin geus salat teh tara wiridan tara suh. Seutik ibadah nama umum teh. Tak cina ibadah lah. Kan insya Allah pun gitu mau kabur. Lam yad'u tepati-pati ngaduna biha kalawan iya duna sahara julun hiji jama' muslimun al-islam bisayin dinaiji perkara kotu sama sakala illa stajaba ani ngaijabah saha Allah Gusti Allah Ta'ala Maha Nur Allah lahu kaifur rajul
ieu teh kan pernah dipertanyakeun doa ieu. Gusti, naha doa ieu teh kanggo Nabi Yunus wuhul? Maka saur muslim dan saur para ulama, henteu sakur-sakur jalma Islam, jalma iman, macakeun ieu doa sami diijabah ku Allah. Teu khusus ka Nabi Yunus ieu teh. Disebab sakeunan doa Nabi Yunus peda, ya Allah ngalungsurkeun ieu doa sababianna dina ngajar kana Nabi. Disebabkan doa Nabi Yunus tadi itu. Rawahul Hakim an Sahih. Da kudu ninggalkeun anjeun kila kanakil wa qala jeung kanakola. Ai kila mano diomongkeun ku jelema kan kila. Ari kola mah ngomongna jalma eta kola. Kami bahasa di urang mah ieu tu ai kila mah cenah ka cenah nah eta kila kan. Anu geus rada jauh kana kabener. Kabeneran eta kila. Wa kathratu su'al sareng loba tataros. Wa idha'atul mal sareng ngalelebar harta. Ya. Tadi itu. Tinggalkan cenah. Encik bahasa kolom makan tong sok loba dedengean atawa nganepikeun beja kabe. Ka beja pasok katempuhan gara-gara nganepikeun beja. Bandir yungkeun ge jadi genep belas urang teu dicanena. Jadi ieu mah cukup terus mapan. Tatlah kira-kira na ukur cenah-cenah tetap sok diomongkeun ka antep geus. Keun bae urang mah teu tercatat sebagai rawi kabohong. Cik asur probi ke bae, apa robi? Nungari wajah. Saur si iya, saur baiklah teu kahabisan tu kitu ge. Terang, teges. Simpel, ulah imam. Apa abi ge? Ejeun desek. Dah cik si itu, wah. Lobet senah mariwe. Ya. Hese teh teh kan, ninggalkeun kitu teh hese. Urang mah asal aya beja, can yakin benerna geus dibejakeun deui ka bae. Engke nalika omongan malik katempuhan urang kan. Bener. Pan urang mah cek mana? Heudeu aing mah cek si itu. Eh, si itu na saha urang Jakarta. Wah, ente katempuhan sok. Bener kan? Oh, mah teu bisa ngabuktikeun pelaku utama geus mare di karona. Ya. Tak ulah nya. Oh, mah sakira-kira na jelema nu teu yakin jujur na ah. Bisi ngobrolan naon ge, antepkeun we. Ya, cukup we nepi ka dengge. Anggap we naon angin puyuh. Teu bisa kitu rangsak hate kan di alam dunya. Yeu di damu. Bener kan? Urang bejakeun deui. Oh, akan sebagai asnad jeung rawi ge. Eta di sidang ge di hadapan Allah. Ya, pamah eta ti anjeun nyambungna ka dieu jadi kieu. Ya. Tak salah rasa nama aku nu mata ngajarikeun jelema pasea teh eta cenah ka cenah beja ka be tah eta ya mata geus mata rantai nu karari itu teh putuskeun lah nya putuskeun gitu urang mah geus nu yakin we kan nu remeng-remeng mata sok dipikiran lah ya naon sababna cau ge kan anu hejo jeung poneng antara pati di alam bener mun geus poneng kabeh kagarek di alam tuh cau asak keur lah cenah asak kabeh bener kan euy can asak can bener mah omongan ge antep we tong ka dibejakeun ka batu ya ieu akang mah rajin jadi tuna rada penyon buleudang ku akang omongannya geus buleud jual ka batu eh ribeuh gitu bala hatena kan jelema gitu. Rawahu Ahmad. Da'watul matlub ari doana jalma anu dizalim. Tah, ieu bahasa artis geus, terzalimi benar. Bahasa artis ieu mah. Da'watul matlub ari doana jalma anu dizalim eta mustajabatun diijabah. Ye urang teh hayang nepi kana makon ijabah doa teh hese. Nah sababna tahapan rohani geu teu apal. Ya.
jajahan rohani lelebahanana kamana lupana teu nyaho kan. Tapi Allah karunya ka urang dek nyalamet geun ereknya ijabah karena doa awas kan hati-hati. Maka Allah bakal ngadatangkeun jama' nu zalim ka urang cetok didolim kanya kana hate jeung ngadoa gubrak datang ijabah. Berarti hakikatna Allah ngadatangkeun jama' nu zalim ka urang teh dek ngaijabah doa urang mah sakedan deuna nya kan. Tina di mana kau dipikirnya aku Allah? Eh, marukan arinya teh kudu merek wae. Ayo nyah, kunyarekan sok ayah. Ayah tara, ini teh nyah, tapi nyare. Ya, ayah tara kan? Ayah, akan kau budak, lamun ayo nanya ah, picilakan, sok dicarek. Lamun picilakan di atap nyah teh. Berarti ayah panyarek di Allah, teh kanya ah Allah. Akang hayang loba duit jeung Allah entong. Naon sababna nyaheun? Karena Allah lambung kuninga karena akibat berkah. Si ieu mah mun dilobaan duit, waduh binah bujur kana tarang. Jadi jalma sok. Patak dikempesan ka ku Allah. Naon sababna eta yang terbaik dina kempesan? Leres. Ya, tong epesna RT nya mun aya nu ngadolim teh jalma. Gendeg padoliman datang ka urang. Ti si anu geus si anu na mah tong ditempo. Naon ieu rencana Allah ngadatangkeun jalma nu dolim ka urang? Dibaca ku urang di pikiran ku urang. Oh, sing horeng rek ngaijabah doa urang karana doana jalma anu dolim diijabah. Atuh padahal mah Gusti tong ngadatangkeun nu dolim rek ngaijabah mah ngaijabah bae. Apa sifat kemanusiaan urang kanal kan? Mun eueuh jalma nu ngadolim rasa kemanusiaan nu aya dina diri urang teu bisa sok eukeur terhianati keur didolim sok ngarumpuyuk jelema. Mun sia bisa ngarumpuyuk tanpa aya nu dolim mah moal ayeuna moal datang ke jalma dolim. Sabab ente mah teu ngarumpuyuk wae wayahna datang panyacar ti Allah beledak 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 bahasa ka urang. Geus pejet ku babasaan jalma akarek astagfirullah. Coba istighfar maneh di aniaya batur. Kenapa erek kana dagunu kitu heula kan? Tarek sadar teh ayeuna. Ya kumaha kana bae eta mah? Ya musalik mah ngabeja. Wa in kana fajiran. Wa in kana jin sanajan kabuktian ieu mazlum eta fajiran jalma lacut. Jalma lacut teh jalma tukang dora. Pabujuruhu maka ari kalacutanana ieu fajir eta ala nafsihi tetep kana dirina ieu fajir. Bios disunake. Aya jelema doraka. Pandoraka mah geus jelas dinanya. Iya. Derwe ku akang teh kan disantil ada jelema doraka. Ya. Nepi ka termasuk kategori dizalim. Ku urang jalma anu doraka. Diomongkeun di bibiran pikeun geuli ka ngateu. Gusti. Tur padahal abdi migawe ieu padorakaan teh da abdi ge teu aya. Tapi batur ngahukuman ka dirina asa leuwih tina kamis di. Barakah. Awas hati-hati. Tong boga anggapan ieu jelema tara anu ieu jelema doraka ieu jelema tukang maksiat walaupun jelema tukang maksiat di mana didolim ku batur nya rengat hatena ijabah datang ti Allah. Apa jelema lajut kana cutan urusan pribadina tapi Allah ngaijabah doa eta kewenangan Allah. Sok urang make jelema doraka kaleuwihan dari akakna wah si eta mah bisi mensi ngadung age ku Allah wali ya sabab jelema doraka doraka mana di mana urang mau ngaku alus pagawean ngadolim ka ba alus kene anu doraka teu ngaku alus dina doraka kan leres itu tah kitu mata kade kan nya kan jelema mah ulah sok ningal kaayaan ulah. Wah, jelema anu tukang anu ulah emut kana dongeng muka bukur.
Ya. Si Mamun muka bari emut. Emut kan ya? Geus jadi Mamun aja. Oh, si Mamun emut kan ya? Jamaah tukang ibadah ngahina kasih Maun, pada kenyataanana si Maun kan mau dikasih surga ke? Emot ya? Lu tukang ibadah digantian karena tempat si Maun. Urang-urang jadi Maunnya kan? Itu kan we. Tak batur rek darolin ka urang rumah-rumah geun we kan sakaha yang jelema lah. Tau mikiran. Rek ngaromong naon geun bae. Anu bener omongan batur nepi ka urang kadenge ku urang robah kalakuan urang, omongan batur nepi ka urang urang teu rumasa anggap we peringatan. Gampang kan nyarita. Oh, kenyataan masa popoe aduh sang aduh belajarna diomongkeun batur bener. Tingkat tengenah dahar, tengenah sare nya. Gitu. Cek simkuring akang nambah bodoh mun kitu. Nah, sababna eta sare emang rek beres masalah. Keur loba masalah mah sing tibra sare, sing gede dahar. Nah, sababna bisa mikir. Aing beuteung lapar bisa mikir moal. Salah wae ya. Aing keur barani mung gedean dahar kan. Ya, keur bingung tibraan sare. Nah, sababna ke mikirna halus. Ieu mah butuh lapar sare henteu leng-leng mikir caritana. Moal mata gitu. Maksudna mengambillah sikap yang baik. Ieu mah enteng yang ngareupan masalah bisa ngareupan ku masalah. Teu kabeh panyakit ayeuna irit gara-gara diaduan ku bakteri kan nya. Masalah teu kabeh irit ku masalah. Aya bahasa budak SD menyebutkeun geuningan habis gelap terbitlah terang. Tah gitu. Lamun ayeuna datang ka poe kan poe hayang ini tong digebahan ku sapunyere nya datang ke caang. Mu di mana datang caang poe mah irit sora. Gitu. Da'uni da'u kudu ninggalkeun anjeun ni ka kaula makana perkara tarok tuku anu ninggalkeun kaula pikeun aranjeun fa inna ma ahlaka jin pastina ruksak sahaman jalma kana nu kabuktian ieu mah qoblakum samemeh aranjeun naon su'aluhu pertanyaan anak itu mah waktilafuhu jeung julayaan anak itu mah ala anbiyaihim ka pirang-pirang nabina itu mah fa idza nahaituku di mana-mana ngalarang kaula ka aranjeun kabeh an syai'in dina hiji perkara pajetani mu maka kudu ngajauhkan aranjeun kabeh kana itu perkara wa iza amartuku jeung di mana-mana marentah kaula ka aranjeun kabeh bisaiin kana hiji perkara fatu maka kudu ngalakonan aranjeun kabeh minhu tina itu perkara mastatotu sakuat tanaga anjeun kudu ninggalkeun anjeun ka kaula kana perkara anu ninggalkeun kaula ka aranjeun. Ruksakna jalma-jalma samemeh urang, jalma-jalma baheula. Ulah kaalaman deui ieu teh Kang urang. Ya. Nya kunaon kitu pertanyaanana nyulayaan kana perkara anu didatangkeun ku Nabi. Ulah dianggap zaman ayeuna bakal leuwih halus kade kan. Ya. Asok boga bayangan sugan bae taun isuk mah usaha teh leuwih nih penghasilan leuwih geus gede ai tanaga nambahan apa urangan? Ai kabutuh. Teu banyak. Teu kan pikir nya ge urang eta. Rarasaan teh beuki kolot asal rek beuki jaya wae hirup teh kan moal. Emut dina riwayat Isra Mi'raj 14 abad yang lewat dina waktu Gusti Rasul Isra dicarioskeun bahwa dunia dina saat eta geus milini
Cik lamun jelema 14 abad kan istiga naon? Kulit aswa aya tiga kulit nya. Ya 14 abad umur dunia kan. Ya? Baheula geus nini-nini, eh geus teu kabayang aya dunia tiga naon. Ai urang nyarane we kan temboga anggapan dunia rek leuwih halus. Aya sote kan bahasa dunia ngadaun ngora eta mah kan suka pura. Teh dunia alam dunia lain. Suka pura ngadaun ngora. Bebasaan kan eta mah. Ari dunia kudu ngamoraan di moal mata ka. Ya. Tajama-jama baheula. Ya, jama baheula. Awas kada kan panurutan ngajina. Abdi teu nyaritakeun jelema ayeuna, nyaritakeun jelema baheula. Pangna diturunan azabku Allah naon kalakuan jelema baheula. Hiji lamun maling ti golongan para gegeden, parokuhu diantepna. Tapi lamun maling ti golongan kulicakan pejet. Ieu kalakuan jelema baheula. Baheula jelema baheula. Kadua, lamun bijil perkara tinu jeneng kajen salah, tarayun protes. Ia jalama baheula. Tapi lamun bijil kata ejregan di jelema anu leutik pencet di sasaan. Ia terlebih-lebih di zaman hukum rimba. Lamun jelema ayeuna nurutan karena kalakuan jelema baheula. Berarti rusak nanti bakal juga jelema baheula. Cing pintar orang mikir lebahnya. Cing pintar lebahnya. Sementara Gusti Rasul kantos nyebatkeun dina salah sawiyos hadisna. Saur Kanjeng Rasul, lau anna Fatimah tak sarapo. Lamunna Fatimah anak kaula maling lakot waktu yadaki. Yakin ditegak pananganan. Itu contoh di Rasul kan. Lamun hukum geus berpihak ya ceuk paribahasa kolot pasir disaeun ya legok dike dikeduk rek kumaha kajadianna kudu mikir urang rada cerdas lebah dieu mah ya lamun jalma prilakuna geus nurutan prilaku kaum-kaum anu baheula geus jelas ku Allah digambarkeun adabna jiga kumaha nu dipikeun ku Allah. Nu dikalapkeun jeung lembur-lemburna aya kan. Digontorkeun ayeuna gunung loba kajadian. Dibeakeun ayeuna ahli dunjana loba kajadian. Beres ya? Itu. Tadi dia kan urang guru dewasa. Mana tutur beuneun, mana tenjok beuneun. Beres. Mana nukuru dituturkan, mana nukuru ditinggali. Awas balik karena ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi. Geus we carita salian di ajaran Rasulullah cukup dina tuhur tong nepi kana otak kita. Otak mah eusian ku ilmu-ilmu Rasulullah Sallallahu Alaihi. Urang mah sempit pilueut teh nya. Riweuh. Kaya jaman geus kieu mun teu kieu rek kumaha. Pikirkeun we diri urang mun teu eling rek kumaha geus we sakitu we PR hirup mah. Ya, mun teu eling rek kumaha. Naon sababna? Kaayaan dunya mah kabeh ge fitnah. Kaayaan dunya mah coba. Coba kabeh ge kan awas, awas tong kadeoh kudunya ya. Ya, tong kadeoh kudu. Sok katipu kudunya. Mun loba duit hirup moal ge. Terus akan kenangan duit berhantam kan di makam temangi kuburan sejen benar di kuburan temangi kuburan kenangan duit sudah ente mah bodoh nak kacidan kenangan duit kakuha KBI goblok sih kan kenangan duit mah di bukan kenangan duit ya nyeduk ayo nanti najerok tanah mundi jerok tanah kang loba duit tukang macul nukuru panggilan bengar benar kan. Ngapa yang kalian tanah coba paling dia belum deh sepi-sepian di rupu apa sih ya rusak umat-umat baheula karena ya eta pelanggaran anak mun salah jalma letih pejet mun salah jalma agung adem
Namun zaman geus kajadian tiga kitu diteuy sia ku dunya jeung kumi-kumina kan. Da'u kudu ninggal aranjeun kabeh ad-dunya kana dunya. Li ahliha jeung ka ahlina, li ahliha pikeun ahlina dunya. Man sajama akhoda anu nyokot iman mina dunya tina dunya fauqoma dina luhureun batasna ieu perkara yang fihi anu nyukupkeun ieu perkara kaitu man akhoda maka nyokot ieu man hatfahu kana maokna itu man wa huwa jeung ari itu man eta layas muru teu sadar ieu man. Tapi da bisi bosan kan kudu naros heula ieu kajian dicaritakeun bab dunya ya sok nyiksa ka urang we geus apa acan agak ya da simkuring geus sarua kan loba katipu kudunya teh. Nah sababna sabab dunya mah kan lamun ditinggal di luar mah jiga awewe geulis mata fokus agak bener kan sok akan nempo jelema nudut imah rah hebat mobilna hebat sok kuna serata kan ayah asana kurang begitu asap ya tadunya akan ditinggal di luar nama wah kan jika akan jam 11 bulan puasa nempo siro kumah rasanya kan kumah rasanya aduh banyak padahal sirop dina roda genggerong dina tuh tapi rasa antar terus ayah dina genggerong rasa antar kan rangka bayang amis bener kan jama nempo dunya ya ningali indah na dunya jika gitu kan ya pan ari geus mana bi kana magni dikenyot ku akan eta sirop teh gitu geuning kieu bener kan tah kitu panas ku aing dibeuli goblok teh amis-amis acan bener kan teh sia mana beureumna teh kana kan ieu teh tah gitu ya tapi sanes berarti urang tong boga dunya kan lain ngan kudu apal karena bahaya ya sok nongkon akhir ngajina ye urang caritakeun bahaya nanti kan dunya maka tinimiti dijieun ku Allah. Allah ge teu pernah ngalirik kana dunya saking hinana dunya teh kan lain hartina duit, lain jabatan, pokoknya mah perkara nu aya di alam dunya teh eta. Ya. Sajama anu niatna pikeun urusan akhirat berarti ibadah. Jama Allahu sallahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa ataqu dunya wa hiya radimatun. Yerumus hirup kan. Sajama anu tujuan ya sajama anu niatna menuju kana akhirat maka Allah ngumpulkeun kana perkara anu berserakan nu papat kaburencai anu berserakan wa ja'ala ghinahu fi qalbihi Allah ngajadikeun kabeungharan dina hatena eta jalma wa ataqu dunya jeung Allah ngadatangkeun kana eta dunya wahia jeng ari dunya eta rohimatun anu talu sempoyongan kan dunya ka akan bajat teh hayang duit ngaping ka kan tah moh teu abi mah sieun kan malut di parapatan PLN teh lebih ka radio abi eta duit ah da jigana mah kabur kan teh ai urang mah urang nu talu kana dunya lain dunya talu kau. Nawan atunya teh masalah nak berdunia teh hese-hese teuing. Tah jawab ku katerangan ieu. Urang mah tujuan hirupna jang dunya, mata dunya teu aya data. Pindahkeun niat urang mah jang akhirat. Dunya bakal datang ka jalma-jalma anu tujuan hirupna jang urusan akhirat. Mah kudu ngabacakeun sirat deureupeuna. Ya.
apalah kan saya betulnya baikannya dunia sana hati kan bela makan pasok dibaca ke buah kamu penakluk makhluk Allah baca jin wana jin apa kan pilih dana neta bakal itu nama lah olah olah kuat ya kan ngarah tujiga tinggi ilmu rohek ini nanti kan jin wana jin itu pilih dana neta kembali tamat ke besi baca jajah di tamat ke ayam naon ayam tamu dunia lain gitu kan niat urang hate urang tujuanana ka Allah ya daya jamak macakeun asihan kadon lieur kan aya lain anu dipelet ku lieur teh nu melet kan nya mah bener kan pelet nu antik mah kan nu ampuh mah tenemongkeun rasa hayang cuek we panggih cuek padahal mah teh mah kumaha cemot eta teh hayang nanya ngan pura-pura engke eleset gitu kan ai urang mah nemongkeun resepnya nya atuh mah manjaeun anu lebih ka resepna eta baso lah ku aing bakal mere eta baso dijajah akhirna mah kan terjadi hal gitu padahal mau wirid kurang kumaha hebat bacakun ku akang malam Jumat kaliwon 70 hiji macana ge. Bulumang hata kalimang minyak sarana minyak sarani. Bacakun. Anger karena akang mulieur kan. Ya. Bebeja deui ka Abah Dukun, Bah kumaha ieu teh cenah? Ceuk Bah Dukun. Oh, ieu maharna tilang agung. Domba geus beak, sapi beak, mahal kurang gede rek kumaha. Lempang ke niat tujuan ka ibadah karena al dunia lalu ke jalan itu kan oh panurang yang ke jalan manu cuek-cuek tinggi dengan tiis kan jalan rasa penasaran ya penasaran yang deket ejek siata mengehesek namun siapa pernah panggil meos nanya siapa perlu jadi menarik sih pak ayo akan mah dunia dikir diketrekan ku akan cek dunia so kayak bisa ngebenang genai apa awewe lu goreng patut gini kan sok jual mahal nah jika gitu dunia teh kan emang goreng jual mahal sih namanya gitu nah sababna nah emang dunia mah gitu kan dunia semakin orang yang ngarep dunia semakin Allah oh. Sok ya kau ulama kan tidak tuna dawuhan kanjeng rasul makanat niyatuhul akhirah jama'allahu sallahu wa ja'ala ghinahu fi qadihi wa atatu dunya wa hiya rahimatun hadis rasulullah katakan sajama'anu niatna kana urusan akhirat ya, maka Allah mumpulkan perkara nupa buruncai dimana jama' nislapi kana darjah ikhlas ura warga paparisah dihijikan ku Allah rumah tangga papisah dihijikan ku Allah lemur ta'ala lakur tapi jalmana ikhlas dihijikan ku Allah wa atat hud dunya wa hiya rohimatun maka Allah ngadatakan dunya bari jeung eta dunya sasang koyongan datang ka eta jelma tanduk hayang lebah taluk hayang lebah taluk ikhlas napu enak kedua ya kebiasaan urang wa man kanat niyatuhu fid dunya farraqallahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu baina 'ainaihi wa lam yatihi minad dunya illa ma kataballahu lahu wa bihi tapi nalika jama' geus tujuanana kana perkara dunya farraqallahu alaihi amrahu awas sing hati-hati ye kadang-kadang Allah bakal misahkeun kan karena urusan eta jelema. Usahana bangkrut, rumah tangga kacau, mimpin masyarakat teu adil. Ya, farraqallahu amrahu, dipaburcaikeun ku Allah. Mun jalma tujuanana geus karena duh. Wa atathu malan. Allah ngadatangkeun harta sesuai nu geus diguratkeun di Lauhil Mahfuz. Awalawihna kan. Aino tadi mah wahya rohimatun ari ieu mah dijelaskeun illa ma kataballahu lahu wa bihi kecuali sesuai nu geus dicadangkeun jang eta jelema.
Oh, kira-kira rek maju rek mundur kan? Mundur gitu mas. Urang mah demi duit jual sholat. Masuk kayak begitu? Demi ayeuna urusan dunia jual ngaji. Batur mah jual dunia demi ngaji. Jual dunia demi sholat. Sholat. Canggung kalian gitu. Saking itu yakin itu teka Allah. Mun yakin maka Allah, ayna yakin Allah kawasa ga rizki. Mau kan mau mikir, oh udah itu usaha rek dimana? Udah usaha ke bening hario. Bener kan? Yang meren bedana kan, bedana ya. Dia nurnu karawas kesimpulin. Ari boga maka ayah kahaya asaya jenrek lepina. Ayo boga mah mun jelema aya nu macam-macam sapeunah marototanana beda jeung teu boga teu boga mah kampes we cing ngahuntul ngabatin dendam ka ditu ngasah parang kitu ayo boga duit mah hayang nanaon jag-jag hirup teh bener kan kitu moal itu boga duit mah awak ngadadak kuring untuk panas di teu boga duit mah kitu. Saking naon lain saking hebatna duit, saking kuat mah kayakinan go. Tapi lamun urang teu yakin bahwa duit boga kakuatan, moal. Oh, urang mah yakin. Ku duit mah kampanye ge beunang yeuh. Bae da akang beuki teu salah-salah teh eta mah. Baturna songan akang ada go. Bener kan? Gitu. Batu turun gesitna. Yang wayahna mun sia boga janji kamari rek ngalok anu dibere duit teu pengkhianat sia hirup teh. Pengkhianat apa kada? Tong dianggap sapele sia urusan pamilu ampura. Naon kuring kieu pernah teu kabagian lain gitu. Bebas kuring mah teu kabubana ku sasaha ge. Cok tanya calon mana nu pernah mere ka kuring. Bebas kuring mah nyarita. Tapi akan mere narima ti hiji calon. Kadenya nomor sakieu diterima duitna dipura bari jang teu dicolok hianat sia hirupna. Naon sebab janji eta mah kan? Ya jadi kadina. Tuh kana geus ka kamari. Tak malam Kamis diperekeun lah ngaji bisi ngacacang kan naon naon. Lagi teh jadi tujuan dunya salah hirupna. Iya. Semakin orang berharap dunia semakin jauh. Tapi semakin orang fokus ngalakonan kewajiban ti Allah, ku Allah ditundukkeun dunia maka urang. Percantan sok jalankeun teu percantan ulahkan. Tong wani-wani ninggalkeun hiji kewajiban ti Allah demi kabutuhan jeung karasep diri pribadi. Ulah, ulah coba-coba kan. Ya. Tak itu kan urusan dunia teh kadenya. Gitu. Kedua, didier disebabkan ya. Dakhala Umar radhiyallahu ta'ala anhu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji waktu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu lebet ka bumi Gusti Rasul. Wa huwa ala hasirin wa qad athara bi jambihi asy-syarifi. Pabak ka Umar. Sayyidina Umar lebet ka bumi Gusti Rasul ai sedek Kanjeng Rasul nuju nyangigir dina sama. Ieu Rasul kan nabi dan roh ngagoler dina sama. Anggota dewan aya nu beukeun ngagoler mah sama. Saur Sayyidina Umar anjeuna nangis ningal Kanjeng Rasul. Ditaros ku Kanjeng Rasul. Mayub gika ya Umar. Naon Umar anjeun bet ngadadak nangis. Saur Sayyidina Umar qala zakartu Kisra wa Kusra wa ma kana fihi minad dunya wa anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqad atharo bi jandi kasyarir. Abdi teh ya Rasulullah ningali kerajaan Kisra, kerajaan Kaisar jeung perkara nu terjadi dina kamewahan-kamewahan eta kerajaan.
menceritakan Raja Ki Surajin Paisorana, makanya ku akan buka nak Google lah. Ya. Wa makana fi minad dunya wa anta Rasulullah. Batur teh sakada raja bari jeung musuh Allah. Sakitu ku Allah ka dimulyakeunana. Nah, ai salira teh utusan Allah, Nabi Allah. Eta salira dugi ka tarapakan tilas ulang dina sa. Mun ngagoleh mah sama supaya tilasna. Kan ti musuh. Mun urang mikir ai urang RT ge lain. Kasur hayang empuk wae. Bener kan? Rasulullah ulang dina sama kan. Begitu gugah katingal dina salirana corak sama nangis di dina Umar. Pan salira teh Rasul Allah. Tak ieu teh robah kan nu milu ka sirina Umar di urang. Apa eta teh ajengan atuh bet balangsak wae sok. Eta balangsak di Umar ada. Siapa mana lu balangsak? Nanti apa lu si balangsak? Gue si balangsak, tak ada kita. Benar kan? Oh ini mata ulah di nasang sarang. Kecuali negeri bobo-bohan, ya tak benar. Derita membawa bencana. Oh, benar itu. Derita jadi nikmat, mau masaklah itu saja. Sahur Kanjeng Rasul. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ulaika qaumun uddilat lahum tayyibatuhum bil hayatihim dunya. Umar ari itu maraja ka Kisra jeung Raja Kaisar qaumun uddilat lahum tayyibatuhum kaum-kaum nuku Allah diheulakeun ka alusanana diheulakeun ka alus diheulakeun kasenanganna ku Allah. Anu satrasna wa nahnu qaumun ukhirah lana thayyibatuna fil akhirah. Urang mah kaum-kaum nu diakhirkeun kasenanganna jang di akhir. Sok tinggal milih akan apakah deuk milih kasenangan dunia ayeuna apakah milih kasenangan akhirat. Lamun dek milih kasenangan akhirat sing kuat ku dilara dunya. Eh ukur mah kitu we. Akan pulang dina sama. Na kasur. Wis terlalu mewah, rasul dina sama. Suruh kan. Moal aya nya kan jelema nu kuat ya juga. Oh, da eta mah baheul jeung Nabi. Ayeuna mah geus modern. Ya. Kudu make naon? Spring bed naon kan? Cik Abdi kan spring bed nukaran itu bukan untuk kenyamanan. Ya. Yang nawan atuh, yang nampak. Biar orang tahu bahwa kita juga mampu. Ya. Nah, sababna. Dari masalah cilehan makan teri ukur bukan oleh kasur. Perasaan itu buka cekakan. Ya. Ya mah kasurna 5 cm, cilehna setengah ya kan. Pokoknya sih. Aya nu dina kasur teu nyileuh, nyileuh kan jelema mah. Naon sababna kasur alus butang gede? Ibrah mah kan. Ieu mah kan teu di kasuran tapi senang jiduhna saemer. Kan. Kitu. Ya. Dan kan. Jadi maksana sanes teu kenging kamewahan dunya sanes kang mangga ari mampu mah. Daras. Bumi saya mangga, kursi saya mangga, kasur saya mangga, tapi tonga ganggu katenangan ibadah. Ngan lamun teu mampu wios saya ke di dunia urang sederhana, mudah-mudahan jaga di akhirat kenging kanikmatan anu luar biasa. Nah itu pola hidup mangga. Jadi makan menepat sila. Aing mah dunya barang sah, komo akhirat geus didoakeun ku sorangnya gitu. Ulah, eh diri sia teh papadaning barang sah di dunya, tong barang sah di akhirat. Kitu atuh motivasina. Ya. Ah, aing mah paduli barang sah dunya akhirat. Ah, geus ilmu kadal kami tah. Oh, pipilun kuring kan kitu mah. Tah kitu nya. Janten saha jama-jama nudi gelakin kebaikan anakku Allah itu adalah orang-orang kafir. Ya, temenang akan iri dengki kafir da akan masa neska. Kafir.
Noi kabir kui dari jumahan acar, weh tokona duitna atau kaditu weh ya ulah. Nah sababna mereka untuk diberi kabungahan di dia, semua aja di alam ke mereka. Terus ya. Ai urang tong putus asa karena dunia adalah dunia. Naon sababna dunia mah saliwat sakeudeungan. Ya, insyaallah kemungkinan payung turun ke dibawah dunia sang peris makan hati. Naon sababna teu cager-cager urang mah anger nyarane wae karena dunia. Ya, kitu. Mudah-mudahan aja manfaatna maupun tentang dan talakuna. Oke, tapi pangintenya kabar kalau mohon payung bayangkan kitab jam kedua kan bagi Jumat siang itu gaduhan cak di dia teh ya terpangitan bakos dibagi dua lah setengah jam kitab anu biasa di dia anu sabadana kitab anu hancak ayeuna aku urang dihancak pangitannya itu kapunten anu kasuhun sakitu anu biasa dirugikeun dina kakirangan kalangkungan pamugiakeun tawakkulna. Hadan Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.